Lain A, bibi mah ni bingung ieu teh. Ka Bandung, Iraha isuk. Anu dipake bingung. Lah bingung we pokona mah. Aing nyaho ieu mah. Bi aing mah. Ya bi. Teu kudu loba basa-basi. To the point we. A nginjem duit, bibi rek ka Bandung. Bibi butuh sabaraha? Moal A, duit mah loba bibi oge moal kos nginjem. Nya terus naon atuh udah dipake bingung ku bibi naon cik-cik ngobrol. Hareung ditu ge eueuh sasaha, kolot di Ciamis kabeh. Dulur deui kumaha babaturan. Terus bibi ditu eueuh nu wawuh di Bandung, coba ek naon. Har. Nya teuing atuh bi. Pan bibi anu ngomong bi arek ka Bandung. Nah jadi nyalahkeun ka ece. Ah, anjir, ieu bibi aing serempak deui wae sirahna. Jul, maneh seru jeung anu kamari ngajak shopping teh ya? Serius atuh bi, amun teu mah mungkin atuh urang ngajajanan. Tapi na kitu bi euy, gede adat babari ambak. Nya atuh kun bae ameh rame di imah gede adat mah. Kitu nya. Rame bang breng brong we meureun di imah teh unggal poe. Katel kekenceng haliber meureun nya. Heueuh pan. Bi, boga balsem teu aja geratul ya. Geratul ku naon deh? Aja itu tadi teh tas burak teh anuna botol bi jigana kainum jeung hileud-hileudna. Atuh dah heueuh maneh mah diinum jeung hileud-hileudna nya heueuh pan deh gatel atuh. Dasar. Nu nyamang tas mantuan aja yang ngerjakeun PR. Nya, kade ta pulpen eueuh deui masalahna mah. Teu ngarti sapoe. Leungit hiji pulpen teh boros teh. Ih, Ayeuna mah nyaho mang sok nyolongan pulpen ajay. Saha ta orang mana? Susul atuh hayu. Rek diomongan ku amang. Emang ajay nempo teu kita keur mawa pulpen na? Henteu mang, kan pas ajay dahar jeung cumi, tanah jero beuteung cumi teh tintaan mang. Berarti eta cumi-cumi nu sok ngahakanan pulpen ajay. Angger maneh mah disakolakeun teh belet keneh bae ningan. Amang masa yang begang itu jay euy. Karek tinggal diet atuh mang. Oh ge hoream dietna, tapi hayang begang emang teh kumaha nya euy. Babari mang. Tinggal gogodeg ka kenca, ka katuhu mun aya nu nawaran dahar teh. Atuh mun siga kipas angin amang. Nya, di mana hok geura mang kipas angin aya nu gendut. Tapi ge bararegang kipas angin mah. Ih heueuh nya euy. Ah, cobaan ku amang ah. Jul, bibi ranyad leungeun, ek menang milik ti mana nya? Sarua tuh urang ge bi ari ranyad leungeun mah. Geus leungeun, suku, tuur, beuheung urang mah tingker renyud kabeh. Wah menang milik gede nya urang euy arek. Lilinian Jul kitu mah hal naik menang milik. Mantak negara eureunnan murak sila Rusia teh. Udah favorit eta mah bi hese. Mo, aya hayam paraban can. Har ai bibi. Ye bi, sagalak-galakna maung anu huntuna reges, bibi can pernah nempokan maung hakan ban beca. Komo ieu hayam ngan saukur pamatukna. Teu moal terakeun murak ban mah bi. Tapi heueuh nya. Mun ku heueuh tadi geus.